itu pas hujan. Naon karena naon tadi teh curug. Curug. Curug pemulihan. Curug pemulihan. Moal ka dieu teh. Naon teh? Oh. Mang Pimen euy, berdiam saja. Oke, sudah ada kasep di eta mah. Paling itu. Hayu, Mang. Eh, Marawing da, Mang. Bubar ah. Jempol kacepet. Aduh. Ah, apa saya dulu ya? Enggak, situ aja. Mang, betul nya. Wah, iya aya sesepuh eh. Kumaha salam heula teh? Salam rimba. Salam rimba. Mana ieu na eueuh? Ki. Nah, salah nu. Ieu na moal. Tong nu ping, nu koneng, nu jeur sepeping. Teu oto eta. Lain ieu na mana? Acan euy, acan. Salam jembol. Tah. Nah tadi bekal kan itu rame teh. Paur. Kumandulahun wae. Tilu wae. Oh iya. Duh, eh. Tos rami teu patepang jeung Ki Abot. Tos rami teu kieu. Parah. Ping saki. Biasa jeung pasukan ya, pasukan tempur. Pasukan tempur ya. Mun. Wah, ini mah paguyuban outdoor Bandung. Biasa. Junaon, Bah? Ocan. Halo guys. Wi ungu guys. Winya Kolombia guys. Wah, juragan. Nama mabe. Borong. Oh, ya tadi sigana. Naon teh? Mang Ucan mana? Oh itu. Mang Ucan. Sama. Sama. Mang Ading. Oh. Tapi dia. Bos. Halo, sini. Bos kita bertama ya, Pak. Ayo ih. Anaknya Mang Kris. Ayo ih. Tegia bahaya, enggak gini ya? Si kokore tadi tuh ya. Tapi udah begini. Ini hanya. Ah, beres sudah nanya. Jangan lo, bui. Pas apa sih? Sudah lama. Mang, emang sakian? Tandarana. Oh. Oke, okay, dia. Mohon ka reng-rengan ku saudara lengkap ya. Sata. Lagi nyata can kepala sadayana ieu pocan. Mohon insyaallah tos bisa mah sumping lah. Mohon mudah-mudahan 200 jam mah. Amin. Abdi nama lahir anjeun mah si calan. Calan. Kesana kolot banget aing. Aing kolot banget. Emang di SMP teh belanja tali teh ka si Om, janten komplit di paguyuban aya bara generasinya. Aya sabara generasi lamun di sakanggap mah aya 10 ikat bola. Aya aya di mana aya ujung geus 4. Ujung 4 tapi 2. Janten kitu. Bonus khusus video, Bang. Kurang mulai wae pangkannya kurang dia ada tetap ayah wah pengawalan wis pengawalan dinas perdagangan terus eh ieu senior ya di luar ya senior abdi mun SD Kang Sam terus buka rental tahun 82 aduh abdi di SD Kang Sam di luar Kang Kang ayo sanggup om ayo macam akhir tahun 82 ya Kang Sam terus muka
rental. Rental. Senes panti pijat. Senes panti pijat. Aki ya sama dong itu kalau aki pijat. Iya menyeritakan sejarah rental gitu. Abi SD ya? SD bukan? Abi SD kelas 2 kan? SD kelas 3 teman. Tahun 82. Ini amo yuk kati majidah. Ya robbana lak alhamdulillahi wa zika wa dimi sultan Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Robbana ilahi alimna min ilmi kalmah juni wa sunni bi sirri ismi kalmah sun. Robbana ilahi hakikni bi aku aiki ahli kurbi wa sulbi masali kali ziyazi. Robbana ilahi amrikna bi rizkin halalin wa kitni min kaisulai nasib. Robbana latusikulu banna badai hadai tanah wa blana min ladun karahmatan inna kanta wahab. Robbana tina kidunyi hasanah wa bilahi rati hasanah kena debanan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin barakati bi sirri mulkul an al fatiha. Mengapa kata Wakili ku tumpang mang saban. Mun dipasikeun ka Mangkasti, dipasikeun ka Mangkasti sareng ka Mangdan. Sesarna urang rempug sesarna. Jadi urang baca bismillah, mudah-mudahan ka Mangkasti dan urang ka Payun kajantenan. Amin. Pokoknya mah orang berceria dan bergembira lah sekarang. Itu kayak pak cek cok tonggong bahkan pengundungan banyak. Masih di gaplok mah. Orang-orang di masih lipat tonggong banyak. Mana uji ke mana? Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Kita semua cabai rumpul lagi kita. Kesehatannya ayah ya, terutama kontrasepsi. Ada yang cepeng-cepeng sama nih, jalan kita kan cepeng-cepeng. Makasih ya, saya Barudak. Panjang piansen, makasih. Panjang piansen, Pak Roka. Ada Yana. Proyek meniar, proyek meniar. Mudah-mudahan berkat kesadayana. Amin. Samping. Kurang paguyuban, kok. Pak Guyuban lah tetap sukses insya Allah. Amin. Atas doa. Ketua Kak. Kata. Berarti dipotongnya ku abah. Atas ku ketua.